Budak ngora teh. Nu hiji ngoprek HP, nu hiji murungkut deui. Tas di mana wa? Nah, ya ka dieu karesa di imah lah. Dari pamajikan geus sare lah. Karesa ulin ka dieu. Oh, heuh atuh bari ngopi wa di dieu wa. Oh, lain. Ngomong-ngomong kamari Indonesia jeung Cina kumaha ieu menang apa eleh? Teu ningali urang kamari euy, keur aya tugas biasa keluar kota. Eh, kabeneran aya wa ewing. Eleh wa. Indonesia teh 2-1 jeung Cina. Tuh waras teuing euy kalah eleh. Tuh minimal imbang-imbang euy. Ieu mah kalah eleh. Ah, aing. Ya, mudah-mudahan mah aya harapannya. Geus masuk ngomongkeun Indonesia wae, geus diuk diuk dinya diuk lah bang boga tebak-tebakan ya. Eh, tah bener, Cep. Naon-naon tah tebak-tebakanna, Cep? Ya jawab teng. Tahu tahu naon anu bau. Bagoy rada.